Bismillahirrahmanirrahim. Uizu nafsi billahil alil azim. La hawla wa la quwata illa billahil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun rampes muga rahayu sagung dumadi salam Pancasila. Pun paralun tabe pun sapun kasang rumuhun ka sang ratu Kasundan kalih para sepuh sedanten. Ampun paralun kapayunan Syekh Kura Pulau Bata kalih para sepuh Karawang, Syekh Darugam, Syekh Majagung, Syekh Gentong, Syekh Ora, Syekh Abdurrahman. Pun ampun paralun ka Kanjeng Ibu Bunda Ratu Subang Larang, tabe pun ampun paralun. Dina wangkit ieu nedawi dina kapada karuhun bade ngumpulkeun sakumaha hasil perlampahan dina zaman kiwari jeung zaman bihari dina lalakon simbol bentang laranggeyan minangka mas kawin Eyang Prabu Siliwangi ka Bunda Ratu Subang Larang, tabe pun muga janten manfaat keur kula jeung keluarga katut para baraya nu pade ngangge ulah janten manawi ka diri kula. Amat hal ieu sanes kula ngawurukan da kula mah teu terang nanaon. Ieu mah ukur nyalin dina bahasa isyarat na bahasa maknawi zaman bareto kana bahasa Jembar zaman ayeuna. Nya hal ieu ku kula dikumpulkeun dina jejer pikukuh tasbih Karawang atawa pikukuh Sunda tasbih Karawang. Kahiji ngudag siloka perkara mas kawina Kanjeng Bunda Ratu Subang Larang jadi bentang laranggeyan anu gebur di angkasa etana wujud lahirna mangrupa tasbih Syekh Kuro. Kaping kali ngumpulkeun pelajaran ti Mbah Syekh Abdurrahman nu aya pakuat pakaitna oge sareng ieu. Nya urang ceritakan seetiknya ulah seueur-seueur. Harita aya rencangan kula anu aya kasulitan dina masalah kehidupan nya mayakeun ikhtiar di antara teh kalawan muja nu maha kawasa tawasul di Masjid Agung Karawang dina babara puluh tahun kapangkar ieu mah. Nuju sila menakung muja berata ngadadak ngalenyap harita teh maraos kasumpinganku Mbah Syekh Abdurrahman. Naros anjeunna teh naon sebenarnya nu dimaksud modal hirup. Sebadak itu gurenjal we rencangan kula teh udang jadi eling. Ngarasa bakal aya kejadian nya enggal-enggal keluar ti masjid langsung ka alun-alun ngajugjug. Ana jol teh di pinggir jalan aya jalma tengah tuh nyamperkeun mawa tas seungit kacida. Tasna rupana kain dibukakeun ku anjeunna teh. Borehel nyaeta salembar sajadah nembongkeun ka rencang kaula. Tah ieu nu ngaran modal hirup mah. Bari teras leumpang ngajauhan ku rencang kaula diudag da sugan teh bisi moal jimat keneh arek direbut wae cenah. Barang diudag lompat teh les teu kapendak deui. Tina lampahan ieu kula diangkat jadi rundayan carita nu disebut pikukuh tasbih Karawang teh. Jadi ngumpulkeun sakumaha jawaban paterosan ti Mbah Syekh Abdurrahman teh tabe pun panalun lain sih kula ngahaja nambahan ajaran-ajaran untuk para ruguh. Ieu mah ukur ngumpulkeun bae tibatan cerita ieu kitu bae jadi obrolan di tengah jalan mending dikumpulkeun tapi pun sanes kula nyahoanan ka ahli-ahli Karawang. Ari araning tasbih nyaeta persebatan siloka kahiji pakakas. Siloka kedua tasbih nyaeta ciciren agama Islam
Nu katilu tasbih eta ciciren puji atawa muji. Pikukuh tasbih karawang bagian kahiji modal hirup. Ari aran hirup eta pastina kumaha bakal jeung bekal. Aran bakal eta bakalna cilaka, bakalna bagja, bakalna jodoh, bakalna pati. Jodoh pati, bagja cilaka jalma teu nyaho-nyaho ukur ngira-ngira. Aring bekal nyaeta persiapan atau persediaan barang, diri atau pakakas. Aran bebekalan nyaeta persiapan keur engke balik dina poe akhir hayat. Nu pastina jalma teu nyaho bakal bagja atau cilakana, teu nyaho jodoh atau patina, ngan anu kudu persiapkeun nyaeta bebekalanana. Aran bebekalan eta modal hirup. Yen jalma eta butuh modal hirup. Modal hirup kahiji nyaeta sajadah sarta alat muji, alat salat, pakaian saperangkat, sarung kopiah tasbih katut mashab Al-Qur'an, awe meureun mukena sareng sapuratina. Pikeun bekal muji sarta alat sembahyang. Naek anu kadua modal dina diri, pasti kudu boga kaweruh boh pikeun ibadah agama atawa keur nyiar rezeki. Kudu aya kaweruh jeung kabisa. Kudu aya kadaek, kajujuran, kasabaran, ulas asih tur kawaspadaan, rasa rumasa, ulah sombong bedogong. Eta modal dina diri. Kadituna sopan santun handap asor budi parangi, duduga peryoga, duduga hartina aya kawaspadaan, peryoga hartina hade-hate, ulas asih jeung hade basa. Unggah tidinya nyaeta katiluna kudu boga pakakas sarta bahan seker sandang pangan jeung papan serta alat-alat tatanen keur nyiar kipayah sawidangna masing-masing. Bagian kedua, yen pastina jalma butuh kasalamatan, karahayuan, keberkahan jeung kebagjaan. Ieu pastina geus ditungtun ku agama jeung dari agama. Ilmu agama eta dipedar kangge kasalamatan akhir zaman eta agama Islam. Ilmu dari agama nyaeta ilmu alam jeung kabudayaan masyarakat. Ngaji ilmu cara jeung ciri. Panca daya ing mukmin. Ari ringkesna kakuatan mukmin eta 5 perkara. Hiji, ilmu Islam kajembaranana dina ilmu fikih. 2, ilmu iman kajembarana dina ilmu kalam. 3, ilmu ihsan kajembarana dina rasa rumasa, ngaji diri jeung hormat ka para nabi, ka para wali. 4, ngaji zaman. Hatina nyaho kana sejarah. Lenyepna dina ngaji diri, ngaji zaman jeung kawaspadaan dina akhir zaman. Kadituna kesanggupan dina ngiglan zaman tanpa keirid palid ku zaman. Nu kalima nyaeta ilmu akhlak, adab diri, sopan santun, budi parangi, leuwih jeung budaya setempat masing-masing. Teu meunang jalkan yaya kapapada lanjutna dina ngaraksa ucapan. Dawuh Kanjeng Rasul, saat teman-temanna kula diutus nyaeta kangge ngamuliakeun akhlak manusia. Innama buistu liutammima makarimul akhlak. Al-Hadis. Panca jatening puji. Perlambang tasbih artina puji. Ari puji eta aya 5 perkara. Emang katengelina tasbih nu muter tapi salesna mah nyaeta ukur 5 ramu urang anu main. Kahiji, puji ning Gusti Pangeran. Nyaeta istilahna puji qadim lil qadim. Artina qadim eta nu maha ti heula Allah taala teh. Artina mujidat nu maha kawasa kangge kamuliaan ku anjeun. Terusna Gusti nu maha kawasa
Pangeran nomor beng alam nurunkeun wahyu dina Al-Qur'an nembongkeun ka kawasaanana tanpa tanding tanpa banding sadaya firman Gusti pasti kudu dihormat. Bisa mendakan upama jalma daek maca Al-Qur'an. 2. Puji Gusti ka abdina. Nyata istilah dina kitabna puji qadim lil hadis. Artina hadis nyata barang anyar tegasna makhluk atawa alam. Artina Gusti kawasa muji ka hamba-hambana anu soleh, anu taat sareng nu tahan uji kalebet para nabi, para wali atau alam atawa sumpah kalayan alam atawa muji hiji sifat alam. Misalna muji kalayan tempat, kalayan waktu, oge kalayan tatangkalan atau buah-buahan, oge bisa oge muji kalayan ku kayu-kayuan anu khusus. Yang eta teh ciri keagungan anu maha kawasa. Tebepun contohna seueur nyaeta dina surat Ar-Rahman. 3. Puji abdi ka Gustina nyaeta puji hadis lil qadim. Nyatana mujina makhluk anu maha kawasa. Makhluk bangsa naon wae, misalna ayatna ngiledeg muji ka Pangeran Gusti. Bumi langit sareng seusina samia maca tasbih muja-muji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Kadituna puji dina salat, puji dina wiridan. Jalma ngadaok ku Asmaul Husna kalayan seueur keneh contoh nu liana. 4. Puji antara abdi nyaeta puji abdi ka abdi. Abdi atau makhluk ieu bisa seueur jenisna, bisa manusia atau alam. Nyaeta puji hadis lil hadis nyaeta aya 3 kawilahan. Jenis kahiji nyaeta ninggang dina falsafah silih wangi, silih asa, silih asih, silih asuh. Mungkin kadituna silih puji. Bahwa dina keluarga oge desa nyaeta sabiulungan dina kahirupan jalma. Ieu wilahan papada. Artina sebenarnya jalma eta sadarajat. Aya leuwih derajat kalawan kasolehan, oge kalawan aya leuwihna gunana di masyarakat. Nu kadua nyaeta wilahan tutunggul. Nyaeta muji ka asal usul syariatna kahuripan. Dina patokan dasar nyaeta indung tunggul rahayu Bapa catal derajat. Ngahormat ka indung jeung ka nu kasibatan indung, ka bapa jeung nu kasibatan bapa, ka wali jeung nu kasibatan perwali. Istilahna guru ratu wong atua karo, hormat ka nu mere kaweruh sarta jalan kahadian. Di bagian katilu nyaeta karwilahan. Naon hartina aran kar? Kar hartina eta gambaran alam anu khusus pastina. Nyatana alam eta anu nyangga nu nanggeui kahirupan jalma. Aya kar pagunungan, aya kar gurun pasir, aya kar basisir tur lautan, aya kar kali katut rawa-rawa jeung lian-liana. Enggone nyiar kipayah omat tong ngaruksak kar nu aya. Mun bisa mah dihadean. Upama gambarana alamna gurun pasir coba hadean sakan bisa hejo deui. Misalna Bapak Soekarno melak tatangkalan di Padang Arafah. Kemudian ieu mah mun karna geus hade misalna di tanah urang. Di dieu dijalankeun piukuh Sundawitan, piukuh Kanekes. Nyata gunung tong dilebur, lebak tong diruksak, sasaka tong dirobah. Segara kudu dijaga, hulu cai kudu diraksa. Gunung kudu awian, lebak kudu bolongan. Hartina mun alam tu dijaga, nu pasti rusak jeung binasa atawa kiamat nyaeta kehidupan jalma keneh. Eta diantarana cara jalma muji ka alam. Anu kalima puji pancaring diri. Nyaeta puji hadis li nafsi, muji abdi kana kahadian diri pribadi. Hakikatna nyaeta muji kanu pamasihan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kudu daek ngarawat sarta ngaruat diri. Ngajen kana diri pribadi, kadituna ngaji diri, ngaji rasa, muhasabah diri pribadi. Jauh-jauh kaditu awal nama kudu daek minta hampura kapapada. Daek maca istighfar. Kudu daek adus keramas. Kadituna ulah katungkul ku harta jeung pangkat. Kama mun daek tapa berata daek ngaji tarekat atawa ngawisnu mah langkung hade.
tapi pun paralun kula teu bisa naon ukur macakeun wae udaran tina siloka tasbih nu aya. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jago.